Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah amma ba'du fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya sadir lisani wa hlul 'uqdatam min lisani. Allahumma alim ma yafqahu bihi awi rahmatahu wa hiya rasulun rahmah. Na'lamu bi kayfa nunajjika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa hifdzal malaikati min syarrin. Allahumma akrimna bi nuri wa fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa tahlana abwa bi rahmatika wa ansur aswina himmataka ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah para sepuh sawah kisadayana dina Jumat terakhir sasi Sa'ban dina hartos insyaallah Jumat ini hartos lebes karena sasi Ramadan sasi anu agung sasi di mana Allah ngalipat gandakeun amal-amal saleh urang sadayana anu mana membuktikeun sasi keberuntungan kalau orang sadayana anu mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala materiun ka urang sadayana yuswa kasehatan kaafiahan kakiatan kanggo ngalaksanakeun naon wae anu janten dipedahan janten pasunatan kautamian dina sasi Ramadan di payunan urang sadayana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balik Ramadan wa balik Ramadan wa balik Ramadan fi sihat wal afiyah wa salamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Neraskeun hayang kamari ngabahas tentang macam-macam pamurtadat anu ngabatalkeun karena keimanan keislaman seorang mukmin. Anu mana kamari dibahas di nama Kodimah bahwa kanggo zaman ayeuna saur musonif menyusun ieu kitab Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi sekitar 200 tahun yang lalu anjeuna dadauh zaman ayeuna saur anjeuna kitu zaman anjeuna berarti seueur jalmi anu tasahul anu menganggap ringan gitu karena ucapan-ucapan beletak-beletuk jadi pikiran heula padahal ucapan tersebut mengandung dosa malah kadituna ucapan tersebut secara tidak sadar ngakibatkeun jalmi anu ngucapkeunana kaluar tina kaislaman murtad teh tanpa disadari sampai tanpa disadari karena teu terang gitu da acan diawas salat naos ieu mah jeung fardhu ain kanggo urang sadayana. Sehingga upami jalmi nyalakukeun pamurtadan tadi teh nya mungkin ku ucapan eta teh kedah engal-engal sahadat deui upami teu sahadat deui engke ibadah-ibadahna teu sah tapi alhamdulillah teh sanesna naon nya upami urang tukang salat kan di lebet salat aya salah sawios rukun salat dina palihan tahiyat kan ngaos yaitu syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah eta otomatis kembali deui ka Islam ngan anu janten awasan di dieu mah kanggo jalmi anu tadi teh nya mungkin karena teu ngaos teh teu ngalakukeun atanapi ngucapkeun hal-hal anu ngabatalkeun kana kaimanan kaislaman anjeuna dihukuman murtad ras anjeuna kaleresan salat tah salat eta janten teu sah naon tadi teh nya kan syarat rukunna syarat sah salat teh Islam sahijina sedangkan ayana tadi ya non naudzubillahnya ngalakukan pamurtadan tapi di lebet sholat eta anjana sahadat lebet dari Islam sehingga sholat eta sholat nu tersebut nu gak acan limimin tianku sahadat jantan kerah di kodohan
anapun salat salat berikutnya saatos ngalaksanakeun salat anu dilebetna aya syahadat ya eta mah salat-salat berikutna mah sahada tos ngucapkeun syahadat ya tah atuh ayeuna urang kedah uninga naon wae sih anu ngakibatkeun jalmi Islam kaluar tina kaislamanna. Waridatu salah satu aksam sarang ari pamurtadan kabagi tilu bagian. I'tiqadatun teges nama pamurtadan i'tiqad. Wa af'alun sarang kaduana pamurtadan anu bersifat padamelan. Pamurtadan anu disababkeun ku pekerjaan. Wa aqwalun sareng nu katiluna pamurtadan anu disababkeun ku ucapan. Wa kullu qismin sareng ari masing-masing nu tilu tadi teh eta yatasa'abu bercabang-cabang deui dari tilu bagian tersebut bercabang-cabang deui macam-macam deui dirinci deui su'aban kalawan cabang-cabang kasiratan anu seueur pisan. Pembagian garis besarnya secara global ayat tilu murtad patekadan anu mana murtad tersebut seseorang dikatakan murtad bila menekankan sesuatu gitu yang mengakibatkan dia murtad naon wae contohna isoke di payunya terakhir tas nu kaduana pamurtadan anu diakibatkeun ku padamelan pekerjaan anggota tubuh urang kayak insyaallah diterangkeun sami nu katiluna aqwal pamurtadan anu disababkeun ku pirang-pirang ucapan. Ayeuna urang rinci hiji-hijina. Amsilatu ridah bil qalbi. Ari ieu bade ngajelaskeun tentang pirang-pirang contoh pamurtadan ku hate, patekadan teh. Faminal awali mangka eta tetep dina sapalihna nu kahiji ayel i'tiqadil kufriyati tegas nama i'tiqad anu ngakukurkeun anu ngakibatkeun seseorang naudzubillah kafir asyakku ragu-ragu fillahi dina zatna Allah atak dina palihan iman ka Allah teh kedah 100% yakin ayana Allah da bade teu yakin kumaha nya logis pisan gitu hartosna naon mustahil lamun gitu segala sesuatu yang sudah ada tanpa ada yang menciptakan gitu sehingga menurut hukum akal wajib hukumna gitu Allah aya dalilna naon buktina naon Allah wajib aya teh karena ayana dadamelanana teu kahartos ku akal urang aya dadamelan lamun teu aya nu ngadamel gitu. Mata akidah orang-orang ateis ada ayat sesuatu mah ada dengan sendirinya gitu. Ayat nate ku sesuatu yang tidak ada teka hartos ku akal maknya ayat sesuatu nu aya teu diciptakeun ku nu teu aya logis logikana sapertos kieu ayeuna urang ningal aya kursi urang ningal kursi teh ngayakinkeun aya nu ngadamel kursi tah nu ngadamel kursina aya na nu ngadamel kursi teh nyalangkung aya di limang kursi ari kursina mah kan asalna teu aya jeung teu aya eta eta ge sami nu kasaksi ku urang langit bumi manusia binatang dan lain sebagainya anu katinggal ku urang nu karasa ku urang eta teh ciptaan dadamelan aya nu nyiptakeun sehingga menurut hukum akal mustahil teu aya nu nyiptakeun tah nu nyiptakeunna teh Allah Subhanahu wa taala. Hayang tak dina palihan eta nya. Belajar tentang ilmu akidah. Atak alhamdulillah urang teh ti aalit keneh belajar ti guru-guru urang ti sepuh-sepuh urang belajar tentang naon sifat-sifat anu wajib ka Allah nya. Sifat 20 wujud kidam bako muholapatu lil hawadisi diamu binapsi malah diragukeun aya na ge urang apal keneh wujud kidam bako muholapatu lil hawadisi diamu binapsi wahdaniyat
kudrat irodat. Bikin ke akhir teh teh sanes kahalangan kitu wae wajib hukumna urang mengetahui tentang sifat wajib ka Allah hartosna naon dalilna naon sifat mustahil anu 20 sifat anu wenang ka Allah hiji sifat nu wajib ka rasul para rasul opat anu mustahil opat nu wenang hiji teh teh kedah dipelajari naon dipelajari dipahami kanggo naon ngesahkeun kana kaimanan kaislaman urang. Tapi nadianya alhamdulillah urang diawaskeun diajarin ke profesor gitu. Di kampung-kampung keneh di daerah-daerah mah masih keneh belajar nu sapertos gitu. Luka tadi kota-kota mah tos rada kirang dibahas padahal eta mangrupikeun modal utami kanggo kitu nangtoskeun kaimanan kaislaman seseorang. Nah, tak dibahasnya panjang, ini ya, sekedar sekilas. Kanggonan ngamotivasi orang untuk membuka kembali, belajar kembali tentang ilmu akidah, khususnya ilmu-ilmu akidah, sifat wajib ke Allah, sifat mustahil ke Allah. Mung satu aja nanya, nu dimaksan wajib di dia mah, kan wajib itu kabagi tilu. Aya wajib menurut akal, aya wajib menurut syariat, syarat. Aya wajib menurut adat. Upami aya nyarioskeun wajib ka Allah bersifat wujud. Nah, wajib di dieu mah hartosna wajib menurut akal. Benten sareng wajib sholat. Eta mah wajib sholat mah wajib menurut syariat. Definisina benten. Itu ari wajib menurut akal mah definisina teu kahartos ku akal upami teu aya sesuatu teu kahartos ku akal lamun teu aya contoh wajib cek akal suatu benda taroh we panahan urang ieu teh wajib kakeunaan ku salah satu dari dua sifat diam atau bergerak. Upami satu benda pastinya wajib hukumna menurut akal kakeunaan ku salah satu dari dua sifat nyaeta gerak dan diam. Mungkin benda tersebut kakeunaan sifat diam unggul tapi gerak unggul moal mungkin aya benda kakeunaan sifat diam jeung gerak dalam satu waktu tapi tegerak teu diam eta mustahil. Hartosna tadi wajib tadi teh wajib menurut akal suatu benda kakeunaan ku diam atanapi ku gerak mustahil kakeunaan ku gerak bongkoh ku diam bongkoh atanapi teu diam teu gerak eta mah mustahil teh. Jadi lalawanan tina wajib menurut akal mah mustahil. Aina wajib nu kadua nyaeta wajib menurut syariat. Ari wajib menurut syariat mah sakumaha ka urang kauninga bahwa definisi wajib dilihat dari syariat mah dilaksanakan kenging pahala tidak dilaksanakan dosanya. Sapertos wajib salat 5 waktu wajib saum Ramadan dan lain sebagainya. Anu katilu wajib adat. Wajib adat mah sapertos ieu kertas nu garing wajib hukumna kaduru ku seuneu lamun diantelan seuneu tah wajib eta mah wajib adat kebiasaan sapertos naon deui sapertos menurut adat daging anu itu dikeureut ku peso nu seukeut menurut adat pasti daging tersebut terpotong menurut adat tapi aya itu sebagian anu justru dikeureut ku peso teh henteu naonna mina teh teu beulah kitu eta disebut teh khawarikul adat kebalikan dari wajib adat nyata khawarikul adat sapertos kumaha sapertos kapungkur Nabi Musa ngabeulah lautan gitu. Kan menurut adat kebiasaan mah upami urang gaduh tongkat digebugkeun kana balong sugan beulah sugan naon biasa tapi harita itu digebukeun tongkat ka laut ku Nabi Musa langsung beulah eta disebutna
warikul adab. Ternyata sanesna naonnya ngabahas teh tentang definisi wajib. Diwihan deui bahwa wajib teh kabagi tilu nya. Aya wajib anu ditingali dari segi wajib menurut akal, aya wajib menurut syariat, aya wajib menurut adat. Tawih deui pamurtada nu kahiji anu berkaitan sareng i'tikad nyaeta ragu-ragu tentang Allah, ya, tentang adanya Allah. Nu tadi teh nya da moal mungkin ragu, pasti urang kanggo jalmi anu berpikir berakal mah ngayakinkeun bahwa Allah teh aya, mustahil teh aya. Aw pi rasulihi atanabi meragukan tentang karasulanana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awil Qur'ani saat Nabi ngaragukeun tentang kebenaran Al-Qur'an. Awil yaumil akhiri atau Nabi ngaragukeun tentang hari akhir. Awil jannati atau Nabi ngaragukeun tentang surga. Awin nari atau Nabi ngaragukeun tentang ayana neraka. Awis sawabi atau Nabi ngaragukeun tentang ayana ganjaran kasayan. Awil ikobi atanapi ragu-ragu tentang ayana siksaan. Awal nahwil dalika atanapi saumpamana itu anu disebar. Mima huwa majmu'un alih nyata tina hal-hal anu disepakati tentang keberadaan, kebenaran itu hal-hal anu disebar. Ma'lumun minadin bidururoti nyata anu diuninga dina urusan agama bidururoti kalawan panguninga dururoh. Masa panuninga dururoh di dia mah pengetahuan anu teu samar deui gitu bahwa eta teh sesuatu yang benar. Mima layah fa'alaihi nyata dina hal-hal anu teu aya ragu-ragu kana eta perkara. Nah, eta mah nya namana kahiji tentang keragu-raguan teu aya deui kang ngalawanna ku naos tentang bab akidah bab tauhid. Au man i'tiqada fakda sifatin min sifatillahil wajibah ijma'an mimma dala alaihil aqlu kal ilmi. Sapalihna pamurtadan anu diakibatkeun ku patekadan teh nyaeta jalma anu nekadkeun teu ayana sifat Allah anu wajib ka anjeunna secara ijma secara sepakat anu nunduhkeun kana eta sifat wajib menurut akal tadi teh kal ilmi saperti sifat ilmu kurang ngayakinkeun yen Allah teh teu gaduh sifat ilmu tidak mengetahui. Eta salah sawios patekadan anu ngakibatkeun jalmi tersebut tadi teh hanya batal karena keimanan sareng keislamanana. Sifat ilmu, sifat sama basor, kalam, qodiron, muridan kareta itu teh eta mah layahna kana diaos ya khusus dina bab khusus. Aoman atanapi jalma nasaba anu nganisbakeun ieu jalmi lahu ta'ala ka Allah ta'ala sifatan kana hiji sifat yajibu anu wajib naon tangzihuhu ngabersihkeunana eta sifat ngabersihkeunana Allah an hatina sifat ijma'an secara ijma mimma yadulul aqlu ala anahu naqsun fi haqqi ta'ala kal jismi. Ah, ieu mah kada diterangkeun rada panjangnya. Mung kumargi kabujeng adan insyaallah ke Jumat payun dibahas deui. Sakitu nu biasa dibahas. Apunten dina sagala kakirangan sareng istilahna teh insyaallah Jumat payun mah urang pas Ramadan ngawilujengkeun Ramadan kasadayana apunten dina sagala kakirangan parantos menginten secara sadar atau lapisan sadar kurang silih lubaran dina malunan Ramadan. Mudah-mudahan dina sasi Ramadan ayeuna sareng sasi Ramadan payuna kurang sadana sing aya dina panampayungan Allah Subhanahu wa taala aya dina kasehatan aya dina kaafiatan. Mudah-mudahan
segala rupi amal ibadah urang sadayana parantos kalangkung anu nuju sareng anu bakal datang sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Kula naon wae anu janten harapan cita-cita sareng doa-doa urang nu sarana ya Allah anu tiasa nyaeta pantos kana sabagian anu misalna sandunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung sesat karepet. Mudah-mudahan di pantosan gusatinya kan kita terbukaan anu nuju sedama lahir dan batin mudah-mudahan sehat-sehat di dalam cendek anu nuju anu parantos mayu sanggurang sadayana satu satu urang wabi urang guru-guru urang ikhwan dina ladina sabah sanabi iman mudah-mudahan aranina di alam yang nasih kita minta mirahmat nasbiru Allah subhanahu wa ta'ala kita hilang gadah gadah putra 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 ulang mudah-mudahan di jatuh benjah di jami anu soleh soleha ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadihiniyah wa ala kuni niyatin soleha wa ila qadilati nabil muslimah rasulillah sallallahu alaihi wasallam dilibatan dan khairat pada piatan di sana sangat berulfa tiha nurilah jadi ya karena berdua ya karena sayyidina sallallahu alaihi wasallam terakhir laporan tas masjid Al-Fadilah periode 10 Maret sampai dengan 16 Maret 2023, saldo sebelumnya 15.336.000 pemasukan 1 canceling Jumat 1.066.000 pengeluaran rutin Jumat 250 pengajian yang tafsir 150 belanja keperluan dapur 50.000 saldo akhir 15.952.000 rupiah jajak puluh kadon kaseron kalau di akhir tenang akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.